Bu dua wei, bapak tina awewe gelis di dunia standar tina awewe gelis anu diatur ku dua wei ayat 33 keayaan dina standar tina awewe gelis awewe anu nyumponan sakala keayaan teh awewe gelis. Hiji, cangkungna aya antara 1,64 meter sareng 1,70 meter. 2. Berat aya antara 50 kg sareng 60 kg. 3. Ukuran pinarut ngaeta antara si jeung i. 4. Sudut antara celi sareng wajah mangrupikeun antara 170 derajat sareng 175 derajat. 5. Sudut antara dua sisi kado ngaeta antara 100 derajat sareng 115 derajat. 6. Dina panguntuk ukuran kaang aya antara 0 mm sareng 0,5 mm. 7. Lebar panon ngaeta antara 1 cm sareng 1,1 cm. 8. Hantu aya garis karung luhur 3 mm dituntung luhuran panon. 9. Jarak tina tungtung luhuran panon kahalis ngaeta antara 1 mm sareng 2 mm langkung ageng tibatan lebar panon. 10. Halis condong kaluhur antara 5 derajat sareng 10 derajat. 11. Jarak antara dua panon ngaeta antara 3 mm sareng 6 mm langkung ageng tibatan panjang hiji panon. 12. Lebar irung aya antara 3 mm sareng 6 mm langkung ageng tibatan panjang hiji panon. 13. Lebar sungut aya antara 0 mm sareng 5 mm langkung alit tibatan jarak antara 2 irises. 14. Ketebalan lip handap ngaeta antara 0 mm sareng 1 mm langkung ageng tibatan lebar panon. 15. Lip luhur aya antara 1 mm sareng 3 mm langkung ipis tibatan lip handap. 16. Jarak nangtung antara tungtung handap irung sareng tungtung luhuran lip luhur ngaeta antara 1 mm sareng 2 mm langkung ageng tibatan ketebalan lip handap. 17. Jarak tina tungtung handap ka tungtung handap kado aya antara 2 mm sareng 5 mm langkung alit tibatan jarak tina tungtung handap ka tungtung handap irung. 18. Jarak nangtung antara tungtung handap panon sareng tungtung handap irung aya antara 0 mm sareng 5 mm langkung alit tibatan. Jarak nangtung antara tungtung luhuran lip luhur sareng tungtung handap gado. 18. Jarak nangtung antara tungtung luhuran karis rambut sareng tungtung luhuran alis aya antara 0 mm sareng 5 mm langkung alit tibatan. Jarak nangtung antara tungtung luhuran panon sareng tungtung handap irung. 20. Dahi condong mundur antara 15 derajat sareng 20 derajat. 21. Panon aya antara 6 mm sareng 1,2 cm di tukangan tarang. 22. Parapatan jalur horizontal dina tungtung luhuran panon sareng irung aya antara 0 mm sareng 2 mm di tukangan tarang. 23. Parapatan jalur horizontal dina tungtung handap panon sareng irung ngaeta antara 2 mm sareng 4 mm di hareupeun tarang.
24 kado ngalegaan maju antara 1 mm sareng 2 mm. 25 kado aya antara 0 mm sareng 2 mm di tukangan tarang. 26 klip handak ngaeta antara 4 mm sareng 6 mm di harepen kado. 27 klip luhur ngaeta antara 2 mm sareng 4 mm di harepen klip handak. 28 sumuk condong maju antara 10 derajat sareng 15 derajat. 29 sudut antara irung jeung sumuk aya antara 80 derajat jeung 85 derajat. 30 irung aya antara 1,3 cm sareng 1,6 cm di harepen sumuk. 31 nalika sering bagian anu kakeunaan teu ngagaduhan kusi di luhur tungtung luhureun huntu. 32 nalika sering jarak antara huntu anu kakeunaan ngaeta antara 0 mm sareng 0,5 mm. 33 nalika sering huntu anu kakeunaan ditataan rapih